Tidinya mimitina urang wau silih ngenalkeun diri, silih mika asih mika cinta. Tidinya urang silih paheutkeun janji saati henteu daek midua. Janji satuhu saati, janji erek silih mika cinta. Nepi ka mangsana unggal panggih paamprok jonghok, patepung raga paneuteub soca, padeukeut hate anu akhirna manehna ngedalkeun rasa hate. Pok manehna nyarita, neng kersan teu upami janten hiji-hijina kembang dina hate akang. Salawasna iraha atuh urang kitu, jeung saha atuh ai urang teh, dimana atuh ai urang teh. Eta patarosan mulibek dina pikiran unggal waktu, dina hate anu pangjerona ngajawab ceuk hate tenang tenang, anu didago-dago bakal nembongan hiji waktu nu teu pira lilana piraanan salengkah deui. Urang bakal tepi kana rasa anu diimpi-impi, impian ngabogaan hiji bebende anu mika deudeuh urang naon ayana, mika cinta urang jeung sagala kakurangan. Lain ngan saukur cinta ka diri, tapi kudu cinta ka diri urang jeung keluarga urang.